Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Nomor kitab masbuk mendapatkan ruku imam. Dina salat berjamaah ayat nunggaduh pamadegan asal menang ruku menang rokaat di pemilu iman imam ke menuju ruku lebat ke masjid langsung ke ruku dan menang rokaat tanya benten pisan sareng nawan anu diamalkan di urang di jamiah Persatuan Islam. Kita oke sanes di masa iya makrosi sanes, tapi mulai karena dalil-dalil sakumaha kamari kauningan yang disebut kiam teh naon wae pada malanena sabartos pada sebab rokaat teh naon dihitung satu rokaat itu dari mana sampai mana. Ternyata rokaat dina salat. Dia kaitan sareng nalika jamaah sumpi salatna masbuk. Nyata kakantun nyusul. Ai masbuk tadi biasa ada sabaqo tu sabikun anu nyusul masbuk nu disusul. Jadi itu disusul imam disusul ku makmum. Makmum yang masbuk mendapatkan imam sedang ruku tidak dihitung rokaat. Dia harus menyempurnakan ketinggalan rokaat itu. Hal ini didasarkan pada dalil umum tentang wajibnya membaca surat Al-Fatihah pada setiap rokaat. Juga didasarkan pada dalil khusus tentang kewajiban menyempurnakan yang tertinggal bagi yang masbuk. Jadi dalil umum mengenai surat Al-Fatihah pada setiap rakaat. Jadi disepakati, bahkan kesepakatan para ulama belum ada dalil salat wajib, ya ngawas Fatihahna wajib. Salat sunat Fatihahna wajib itu jadi sunat. Ya, salat sunat Fatihah tetap wajib. Kau buat salat, terutama mengenai rokaat. Nah, dia dari umum tentang kewajiban membaca Al-Fatihah pada setiap rokaat salat antara lain An Ubadah bin Samit anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Di Ubadah bin As-Samit saya surah Nabi sallallahu alaihi wasallam dadawu kisah salat pikeun jalma anu teu maca Al-Fatihah. Jadi minimal nalika salat Al-Fatihah kudu apa? Nama gina da teu sah salat tanpa Al-Fatihah. Cuma surat nu saja yang teu sah salat. Jadi apa Al-Fatihah wah. Pada Fatihah mah ruku. Rakaat kedua itu sah salat.
sapertos dina wudu nu wajib teh mung opat nyaeta basuh pamanteu panangan saja panangan di sana sipu sampean musaf mastaka itu kan wajibnya di mana wajib itu kapedama ke sahuduna tapi lamun dia kapedama wajib dia tanpa misalnya wuduna sah eta anu kadajanan kauningan ku jamaah sapertos dipayun perbandingan sanes sebab mandi wajib teh mengatakan ayat ke seluruh tubuh jadi tiluhuk sosok rambut karena sosok lapar kapasihan nuk itu masih wajib anapun memadakan belajar wudu pertama sunat tapi wajib diingatkan lamun mah mandi junub teh langsung agak jelas kawalungan sah ya langsung tenang agak jelas mereka bapak rasul sedang sah mandi junub kalau kan oke di waktu mah orang hilap sadar-sadar waktu itu junub dan kayak masalah dan wajibnya apa kita kedah pun kauningan mana dina pada bang wajib ayah bakawean anu sunatna nya kewe pada mandi junub wudu ayo mandi junub syarat sanes sah da wudu mah diparentah wajib teh kanggo salat jadi syarat wajib wuduna wajib syarat sunat wuduna tuh wajib persyaratna mah sunat jadi teh mungkin sederhana tapi air teka emot mah terang dari panggara jadi naon dianggap tuh sederhana kan itu. Nah, kalimat la sholata tidak ada sholat merupakan bentuk nafi peniadaan namun bermakna nahi larangan artinya jangan salat tanpa membaca Al-Fatihah. Pengertian ini sesuai dengan hadis lain yang diriwayatkan dalam redaksi la tujzi'u sholatun liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidaklah cukup salat bagi yang tidak membaca Al-Fatihah. Di dalam riwayat lain Ahmad dengan kalimat yang lebih tegas la tuqbalu sholatun la yuqra'u biha bi ummil kitab tidak diterima salat apapun yang padanya tidak dibaca Al-Fatihah. Jadi salat wajib, salat sunat Al-Fatihah nama wajib diawas. Nah, berbagai redaksi di atas menjelaskan makna tidak ada salat bagi yang tidak membaca Al-Fatihah adalah tidak sah setiap rakaat tanpa Al-Fatihah dan hadis ini bersifat am itu umum yakni meliputi salat munfarid dan berjamaah serta berlaku untuk imam maupun makmum. Karena itu apabila makmum bertakbiratul ihram tidak dari awal Fatihah pada satu rakaat maka ia tidak mendapatkan rakaat itu. Ya kan munfarid berjamaah imam makmum tetap dua wajib baca Al-Fatihah. Nu ngabentenkeun upami dijahakeun makmumah parentah nage ngupikeun. Jadi bacaan imam teh sami bacaan makmum. Atau ke di mana makmum kalau perkarasan jaminan teu ngupi. Cekurang mana? Korek. Kumaha maca we. Yen teu ngupi mah maca. Sapertos ieu teh ngupi biasana ge ngan tepi teu ka kuping ku jami eta mah maca biasa Fatihah.
Jadi inti nama sholat wajib tapi sunat, Fatihah wajib dibaca, ya, wajib dibaca. Seperti salat sih baca sadayana. Jenengan imamah mongkomando. Tapi dina jahar, salat jahar. Nalika imam macana tarik, tak makmum jempeh. Dengan ayat persoalan patarosan melihat. Jadi tengah-tengah Fatihah namanya mut, dia teh salat jahar. Imam namanya mut. Nah, kumaha teraskeun wae tanah pilihan deui ti Al-Fatihah. Eta imam wayahna muingan deui Al-Fatihah. Biasa, abi masa tengah terus bari iya kana budu sampai sadar terus gede dina suatu mustaqim terus biasa. Kayak ngomong ngulang. Nah, bisa tersah rakaatna. Kapan aya imam pada alami, ya itu kemungkinan. Nah, ibtitah panjang, kemungkinan imam hilang. Bahasa salat naon? Ya, salat anu syiek. Jika salat syiek sok hilang dijahakeun, salat jahar sok hilang disiekeun gitu. Pokoknya apa kurang teh asal langsung we itu kan. Cek mau ke subhanallah sabenerna mah anu jahar disiekeun teh sawiya mah. Da hukum rasulullah ngajahakeun. Nanggo jamaah tinggal apa di manusia dijahakeun maka alasanna kang menawan taklim kang ngajak. Jadi paminung ngajak mah biasa salat asar wae duhur dijahakeun ngan ulah salamina kan gitu. Ongko ngajak diajak tapi salilana tuluy diajak deui gitu. Jadi nu kali itu teh kemungkinan kajantenan. Ya tempat kepato patuan Jawa Tengah itu pujang-pujang makmum nanti tapi sakit ngagen duaan imam apalnya salah sakit tegak kuping wae maca wae kan itu anapun kan maca satengahna nama imam awas bismillah nama jempeh satu tung imam jempeh imam maca makmumnya tak itu biasa memang tadi ibtitah panjang biasa oke. Nah, iya lah. Menghilap, cek makmum, subhanallah. Terus subhanallah, mulai udah ya, termacawe biasa. Nah, nyada imam deh, sami makmum. Kena naon, sabtilap. Mata kelamaan imam hilapan, wayahna, bukan jadi imam. Poho wae ngaganggu pohoan kumaha. Oh, pakai makmum dari nama di mana imamna pohoan. Nah, berbagai redaksi di atas menjelaskan makna tidak ada salat bagi yang tidak baca Al-Fatihah adalah tidak sah setiap rakaat tanpa Al-Fatihah. Dan hadis bersifat am yakni meliputi salat pagi dan berjamaah serta berlaku untuk imam maupun makmum. Karena itu apabila makmum bertakbiratul ihram tidak dari awal Fatihah pada satu rakaat maka tidak mendapatkan rakaat itu. Nah supaya anggota rugi menghitungan gitu. Jadi orang anu salat hitungan ya kira karena nama pas pada lebat imam ke sujud langsung takbir sujud lebat itu ayah ngantosan we. Nah, sahabat itu dihitung rakaat. Sabina namun gitu, paling imam baca surat panjang bareng ngantosan lah kan. Ini surat panjang ngantosan lah. Taksana terkaitan rakaat, pahala berjamaah tengurangan. Pahala salat tadi tengurangan. Nah, ngalaksanakeun parentah. Pama adroktum pasalu. Nah, wajan melihat imam ke kumaha wae lakukeun. Yang dimaksud satu rakaat itu adalah ayat
kiam baca Al-Fatihah, ruku i'tidal ruku, sujud duduk antara dua sujud dan sujud eta rakaat. Petak di dia surat nama tadi coba kumagi surat hukumna sunnah. Nalika ngadak teh naon baca Al-Fatihah. Hiji kedua aya ruku, cangkat dina ruku dikenal i'tidal kamari. Sujud duduk antara dua sujud tambah sujud deui tah rakaat itu. Mata sabada sujud kedua cangkat rakaat kedua dieta hiji rakaat. Mata ke pemisalan rakaat begitu sujud kedua langsung duduk tasyahud akhir. Nu kitu ngatana satu rakaat. Di rakaat teh sakitu. Aya salat rakaat, aya salat ini salat witir anu sarakaat. Uang witir teh 3 we, padahal witir teh pan 1, 3, 5, 7, 8, 11. Mung 11 biasa ya 13. Karena 15. Tanya ke 11. Malahan Rasul kantos witir 8 witirna. Jadi 8 heula tambah 2. Mun urang tarawih itu kumaha? Untuk tepat tilu. Tong tarawih mun pagi udah salat, mun pagi saat tongi salapan teras 2. Tong salapan tong 4 wae sieun naon? Komplain. Jadi gila, gerakan sebarang. Tong 4 2 wae pan. Salat subuh teh ka hiji ka 2 tuh. Salat subuh kayak kedua, aduh, nah, ada tes salat subuh kayak kedua. Fatihah Kumaha? Hilap ke Fatihah itu. Hilap ke Fatihah. Nah, kumaha hilap? Nah, bakal emot ya. Laki ya mata hilap ya emot, namun emot malah hilap gitu. Lain diulang di tambahan. Nya teh hilap ta. Lain hati ulang di tambahan. Nu tadi mah dianggap teu sah rakaat. Da Fatihahna teu kaosan gitu. Pasok aya imam teh langsung Allahu Akbar ja surat teh maca apa. Nah, teh kudu subhanallah. Di subhanallah teh imam teh ngulang naon gitu. Nah, ayat benar gitu kan. Kumagi subhanallah kata surah masih subhanallah sadayana ngulang. Kesal Imam Malik naon bapak naon abdi. Imam. Nah, itu kemungkinan memang kejantenan di mana dah insyaallah di situ di mana coba deui. Kekeun lamun aya kabudnya imaman ustaz eta jamaah si pakolong-kolong sareng salih. Masalah mah surat pendek kan salahna teh gitu. Nya surat di aman pare pendek. Jadi ndak jami pan yo ke pabaliu. Nya pujian-pujian gitu pan angkat biru teu tamat-tamat aya apa. Cek ngomong teh lakum atau lakum. Makmum. Apa beulit Nah, an Abi Hurairah anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala al-masjidah. Nabi lebet ke masjid pada khala rajulun lebet di pamageut pasolla lajeng ke salat summa jaa lajeng sumpi pasallama ala Nabi sallallahu alaihi wasallam anjeunna salam ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Parod dan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi ngawalan salamna. Faqala Nabi dadau irji balik deui pasoli sok salat. Basa mah balik hadi ka salatna. Fa innaka lam tusolli anjeun can salat.
salasan 3 kali maksudnya kieu ijan isyarat era sanes lebat ka masjid beres salat ka Nabi dewa balik hadi salat jamnya teh salat deui salat kedua ka Nabi balik deui salat anu katilu ka Nabi nyungkeun ka Nabi walladzi ba'asaka bil haq geus 3 kali lepat keneh wae demi dat anu tos ngutus anjeun kawan al-haq pama usinu guerohu abdi teu tiasa langkung sae tinu tadi pa'alini sok ajakeun kumaha salat ka abdi itu disebut teh sok ulama mah al-musiu sholatahu jalmi anu awan sholatna nu teu bener sholatna tak perlu dinaon dilempengkeun ngan jamnya tadi teh sabab salah jeung salah wae atuh nu kumaha nu laras dan Nabi muningakeun qala Nabi dan dawuh idza kumta ila sholat di mana anjeunna tungpikeun sholat pakabir sok takbir. Jadi kuda ieu teu aya jeda waktu pikeun maca talafut binia. Geus ngantung langsung we takbir kan gitu. Sumakro tuluy baca mataya saro maka minal Quran anu gampil ya baca Quran yang ringan anu gampil. Sumaka tuluy maca tuluy hukum hatta tatmainna rohian dikeun posisina tumanina ruku teh jadi ruku dikeun tumanina sumarfa tuluy tekan hatta tadila qaiman tepi ka ajeg jadi pengeruku mayahna kada naon dikeun tumanina teh bahasa urang mah posisi anu genah merenah kata tumanina nyaman posisi teh tak genah merenah disebut teh tumanina sebagai mengingatkan dengan di Sunda jadi naon bahasana Sunda mah genah merenah tumanina pada tumanina teh hakos di urang mah nu pasna genah jeung merenah la tumanina teh genah merenah kata teh tumanina teh kitu mah genah di Kalimantan. Pan toko raya nya rumah makan Siliwangi nya rumah makan anu genah merenah tumanina. Ngan ujungna teu ngeunah. Ah mayakna maksudna. Mayakna aduh. Nah genah merenah mah genah teu genah mayakna we cenah. Masjud ya sujud hatta tatmainna sajidatuh sujud bae kudu tumanina posisi anu merenah gitu kan tak aya kaifiyah aya hay'ah kaifiyah macara aya hay'ah bentuk tapi sujud hay'ahna kan kumaha ruku hay'ahna kan gitu. Nah sumpah turut cekateun tina sujud hatta tatmainna jarisan tebika sarik lage tumanina. Masjud hatta tatmainna sajidan sujud dikeun ka tumanina. Jadi punten sarik antara sujud teh kedah tumanina. Jadi aya naon waktu nu hineh teu rusuh kan gitu. Mata sok aya imam setiap rukuna tumanina, sujudnya tumanina, cari antara sujudnya tumanina, kumakmum teh dianggap kenal lila sholat imam pertama. Lain lila, nah ngalaksanakeun tumanina. Dan memang biasana asal sujud, ruku, asal ruku, mah pernah tumanina. Jeung makan nikmati. Jadi punten ruku nu beunang nu laras teh salaras nama eta teh naon otot teh bahasana mananya lancar ya jadi pamenang pan posisi urang teh pan dina di luar salat teh rupa-rupa ayeuna ku salat kabatak nah si otot teh melancarkan
peregangan. Ya, tuh peregangan gitu. Karena ulah baik aja ke suatu ruku. Kamu di tukang kumaha. Nah, peregangan itu teh ulah aja kayak gitu mah. Ngan cara ruku lami teh ngalaksanakeun dari nah malihat aya cara ngilapis sebenarnya cara nanti aya fisioterapi sadayana dilakukan nawan kayak biasa dilakukan posisi ruku, posisi sujud, posisi antara dua sujud curata jami mun bapak salat nabi sakumaha nabi tekadah pikiran bapak ada maka sok aya bertanya kejepit urat salah itu teh ruku nolagas sujud nolagas biasa Sadamang ya jadi begitu mah ulah mungkin kejepit mah rukuna teh lagas teu salah naon ngan di mana rukuna pas sesuai dengan pituduh nabi tah ke bakal naon kaya badana kan ka tadi peregangan teh apa jadi kalau betnya terapi terapi tadi batak kan mencari kira di batak buat terapi sumap adzalika bi sholatika kuliha tiga gitu teh setiap sholatnya maksudnya mah tiap rakaat jadi seluruh salat tah tiap rakaat teh kitu kadang dianggo di bidang bahasa jadi paminingan dari dia tingawitan maca al-fatihah lajeng oge surat kalbat urang pan nah nalika sholat di jamiah Rasulullah Islam di Wagal naon maca mushaf kalau baca mushaf teh sakitan anu dina nama aya dina nama simpan di payut imam sehingga sholat di masjid imamna rawaseun betah jeung hafalanna sae terus apa salah paingan atuh eta mushaf di payut teh ketepan kieu lamun ena saha dua halaman mesti coba lamun ena 4 halaman tak kudu muka heula ayo nya imam kieu di payut ieu mushaf pan teh kudu minimal ngarokong maju heula muka heula naon halaman lalu mukana aman namun teh jadi ubah-ubah mah mukana turun catat ya. Nah, jadi nalika maca mushaf ada yang dilanggar. Nah, karena pangkat tambah sujud dia kemana? Karena mushaf. Aya we makmum ngabandungan, kieu makmum ngabandungan. Itu na salat, makmum ngabandungan. Aya apa? Nambah karena kan ka dieu. Tapi mah terjadi kieu makmum. Tapi nalika ruku balik ka mana ke mushaf. Oh, lama kan? Tadi kenapa lah gitu? Tuh, pan. Jadi we, nah nalika dengan laksanakeun sakumaha contoh teh Rasul, keseueun dilanggar, jadi salatnya juga naon? Cenah mah biri imamna lepas di Bandungan ku makmum nu can apal. Ya jadi kieu makmumna tak dipengker teh makmum teh kudu apa? Jadi lamun imam maca ya nutil wujud maka mau kudu apa 30 di pangkate imam macana 30 mau moge itu pun tak ada apa maksudnya mau di pangkate biasa jadi imam contoh nogampi di Masjidil Haram Masjid Nabawi imam di payun masa orang kan di pangkate langsung 5 orang imam masjid nama gina bini hilang di warkosa itu kalau enak orang gede bisi imam hilaf teh ngawartosan tong dituluykeun teu naon hilaf mah terasa langsung buku kumacana na bagian tilu ayat bujang hilaf teh sarios bujang tilu ayat saayat can tepi-tepi da poho deui nya langsung we ruku teh naon ulah gengsi saat jiwa teh jami ya poe ke pak itu cek bahasa barudak ngeblank bukan poe
Di bejana lain dia begitu nawan. Supaya kerjaan jual tetangga. Kemana? Mata kata ya, ada manusiawi, keren ada. Ulah itu kan, jadi pemilu mau sering gitu, nyawa yang nawe, ulah masakan jadi imam. Nah, oke, jadi korban makmum. Bujeng-bujeng sholat, memang sholat terus ngulang pak. Di imaman beliau mah gitu. Tapi bang mau mesti ngulang dah, sholatnya nikmat, mau musuh. Nah secara mantu makna tersurat hadis itu menetapkan bahwa rakaat itu terdiri atas qiyam, baca al-fatihah, ruku, tidak ruku, sujud, duduk di antara sujud dan sujud. Sedangkan secara mafhum menetapkan siapa yang terlewat sejak qiyam dan baca al-fatihah, ia tertinggal satu rakaat. Bujang-bujang ngadakna imah tak sujud nawe kira hiji pan kedah dua sujudnya 2 kali itu teh sami sareng kurang rakaat mun sujudna kira hiji. Imam Al-Bukhari berkata wa qala iddatun min ahli ilmi anna kulla ma'mumin yakdi fardhu nafsihi wal qiyamu wal qira'ah wa ruku wa sujud indahu fardun fala yasqutu ruku wa sujud anil ma'mum wa kadzalika qira'ah fardun fala yazuru fardun an ahadin illa bi kitabin aw sunnatin. Itu Al-Imam Bukhari. Beberapa orang di antara ahli ilmu berkata, sesungguhnya setiap makmum menunaikan kefarduannya dirinya. Berdiri baca Al-Fatihah, ruku dan sujud hukumnya fardu menurut mereka. Maka ruku dan sujud tidak gugur dari makmum. Demikian pula bacaan Al-Fatihah adalah fardu, maka tidak hilang kefarduan dari seorang kecuali berdasar Al-Quran dan Sunnah. Jadi makmum itu hilang kefarduannya nalika imam baca jahar. Idza kabbara fakabiru, di mana takbir, wa idza qara'a pansitu, di mana imam baca tarik jemper keber. Ayat Quran, di mana ayat Qur'ana wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Ya sadana mufasir sepakat dina sholat. Itu na sholat urang abad ka masjid imam menuju maca cangkeuna ku kewajiban naon pastami'u lahu. Nah can lebat kana salat berjamaah. Tapi orang misalkan ngalangkung dan menuju sholat ibu-ibu gitu nguping ngawas Quran imam tak terkedah nguping dari makmum. Kalau lama ayat dia diumumkan asal maca Quran kudu nguping ke kabayang mangkani gitu naon kitu kenan barang setimangannya. Aku baca Quran ngajanteng pertama-tama pada gitu nya digang aja baca Quran jadi membawa setiman lah kumaha atau kumaha kedik sarekan kudu nungan san abi ngamakeun ayat Quran pastami'u lahu wa situ itu kan dina salat ruku. Nah salat oge can lebat kana berjamaah can aya kewajiban. Mawin nalika so imam waradhdallin kurang can dapat kana sah terkedah ucapkeun amin. Masuk ayat jawab dulu amin naon kan teu acan dapat kana naon kana sabna ge kan. Jadi pangemut sebat rakaat qiyam jana Fatihah, ruku, sujud, duduk atau sujud oge sujud ieu teh Al-Imam Bukhari.
sang sabaraha imam sanes. Ieu sanes anggutan urang kan gitu. Nah, dalil khusus tentang ketentuan masbuk antara lain. Idza suwiba bis shalah fala yas'a ilaiha ahadukum walakin liyamshi wa alaihi sakinah wal waqar. Shalli ma rokta waqdi ma sabakoka. Apabila salat telah dilaksanakan, janganlah seseorang berjalan dengan tergesa-gesa. Nunjuk salat dia orang masih di handap tolu patah mapah wae biasa. Koma sami kan itu. So Nabi hendaklah ya tenang. Cek sunama naon nyase. Ngan punten nyase lain hatina lain. Nya lain sunama cek ustad oge lain cek ustad dari ya. Ngan kita ngamakeun dalilna mah kudu laras gitu. Eta mah naon lain-lain eta mah. Haris. Tapi kan hari tenang mah apa biasa. Kan kita diniatkan poe dina tenang magina sapaat eta teh pikiran lain. Tapi we naik ka tangga rusuh kumaha apa bisa ditajau. Nah, tapi ka saat wah capek. Jadi anu ieu nana capek anu rancanganna anu bedenganna kaganggu nya kada ngupi maka tana punten sakitna saderana ari tunglakeun kumaha oh eta mah saneh mah tapi kayak hapanjuk dieu mah anu saderana ageun mah mataknya saya naon ma adrokta jadi shalli ma adrokta lakukanlah apa yang kamu dapati waktu ma sabakoka dan sempurnakanlah apa yang terlewat. Jadi supaya diingatkan mapah gancang yang lawan beda naon jumlah lengkapna. Nalika jumlah lengkap beda pahala oge beda. Nah, idza ataitumus shalah fa'alaikum bisakinah. Apabila kalian mendatangi salat, hendaklah tenang. Pama adraktum fasallu, apa yang dapat kalian susul maka lakukanlah. Wa ma fatakum fatimu, dan apa yang tertinggal maka sempurnakanlah. Itu Nabi. Nah, memang benar. Ayah pan dianjurkeun makmu imam nungguan di maka kuping we pada ka masjid aya katinggal latihan ka kuping kana aya nu ya mapa antosan heula eta mah kaonan anjuran kanggo imam bae makmum kana sabar oge cek mah teh imam dah hareusi teh takbir aya aya keneh pan supaya tahu ingat nalika anggota sholat berjamaah rampung seueur rampung saya itu kadangnya catatan ayat 20 ayat 22 nah maka nu dua teh nambihan naon saya jumlahna langkung seueur di catatan nama nalika imamah intina mah ulah naon amamung teh ulah jiga anu dendam mau jawab pun atau siapa bongan setelah tuai ulah bongan setelah tuai tinggal dulu kalau mencet imam tinggal kan cuma mencet kali itu hilang tapi tinggal kan macam begitu sampai benar bujangnya kan kusikap wae awas kumaha kusikap matak ba dewa siapa bahasa tubuh penyarita dan naon doa apa aktif rumah kan itu tak jawab rumah tepung sekali apa ijamah teh kumaha cek bahasa ieu mah bahasa tubuh namanya sunah namanya sunah nama nya bahasa tubuh lepas dina bahasa Indonesia sunah naon rengkak paripola nah rengkak paripola rengkak paripola ada sudah mereka pada panggil
cara cari nyarios ya teh sikapna kumaha tak kengkak paripola sunah bahasa Indonesiana bahasa tubuh nya urang we takut dan budak kerja ngungkut dan aku ningali bapana teh sieun siap naon teh nyari ka bapana kan apa molotot kemolotot yang sikapnya badan dan itu yang sikap hati tak berak ke zaman sehat depan gitu ini terima sehat berak sore zaman sehat ke bapak bahasa tubuh. Nah itulah kan paripola ya. Nah berdasarkan hadis-hadis tersebut Abu Hurairah, Imam Al-Bukhari dan Ibnu Hajar berpendapat bahwa masbuk mendapatkan ruku imam tidak dihitung rakaat. Sanes ayeuna wae ketika terus aya ngadu pangemut ya menang ruku menang rakaat. Namun kenyataanna para imam oke tiga pungkur. Umagi pernah dumasak dari anu sorry Quran menjelas tu hadis kata anu sahih sorry itu. Abu Hurairah mengatakan idza adraktal qauma ruku'an lam ta'tadda bitil karo'atu. Apabila kamu menyusul jamaah salat sedang ruku maka janganlah kamu hitung rakaat itu. Kesaur Imam, kesaur Abu Hurairah. Hitung dia rakaat. Imam Bukhari mengatakan waqala Abu Qatadah wa Anasun wa Abu Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam idza ataitumus shalah fama adraktum fasallu wa ma fatakum fatimu. Paman fatahu fardul qiraah wal qiyam falaihi itmamu kama amara Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Abu Qatadah, Anas dan Abu Hurairah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, apabila kalian mendatangi salat, apa yang dapat kalian susul maka lakukanlah, dan yang tertinggal maka sempurnakanlah. Ia berkata, siapa yang terlewat kepaduan bacaan Al-Fatihah dan Qiyam, maka ia wajib menyempurnakannya sebagaimana diperintah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Supaya orang mah tak tersah rokaat. Mungkin aneh, kalau namanya asal dirugi itu kan sholat gitu. Orang barugi, nah tadi rokaat. Maka jadi dihitungan nek sholat teh. Lamun nek sholat hitungan nungguan imam nantung. Untung Allah dihitungan gitu. Kalau nanti mereka nalika ngiring lebat karena saat langsung midamana tidak bawa imam tanpa hal itu terturun sanadnya terjadi rokangan. Al-Hafidh Ibnu Hajar mengatakan wasdudilla bihi ala anna man adraka lima ruku'an lam tuhsab tilka rakaatu lil amri bi itmami ma fatahu li'annahu fatahul wuku wal qiraah bi. Dan diambil dari dengannya bahwa orang yang mendapatkan imam dalam ruku maka tidak dihitung rakaat itu berdasarkan perintah menyempurnakan yang tertinggal karena orang itu tertinggal berdiri dan bacaan Al-Fatihah padanya. Begitu Imam Bukhari tanya oke Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kita kanggo nama niatkeun yen anu sebat ruku atau ruku teh bagian tina rakaat. Di ruku itu bagian tina rakaat. Nah sementara itu ada berpendapat bahwa jika makmum masbuk mendapatkan ruku bersama imam sebelum imam bangkit dari rukunya, dia mendapatkan rakaat tersebut.
Pendapat ini merujuk kepada hadis Abu Bakar sebagai berikut. Orang yang sami ngamu hadis ieu di anu hadis mung benten naon paham ke jeung benten naon urang kan bahasa kumaha mafhum secara mantuk dan mafhum lain nu dimaksa teu meunkangi kok hukum tapi kayak katingal maksudna naon anna Abah Hurairah anna Abu Bakar jaa wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rafi'un faraka'a duna safi summa masya ila saf falamma qada nabiyyu sallallahu alaihi wasallam salatan qala ayyukum alladhi raka'a duna saf summa masya ila saf faqala Abu Bakar ana faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zadakallahu khirsan wala ta'un. Sesungguhnya Abu Bakar datang ketika Rasul sedang ruku, lalu dia ruku di luar saf, kemudian berjalan dalam keadaan ruku menuju saf. Ketika Nabi selesai salatnya, beliau bersabda, siapa di antara kalian yang ruku di luar saf, kemudian berjalan dalam keadaan ruku menuju saf? Maka Abu Bakar berkata, saya. Kemudian Nabi bersabda, semoga Allah menambah semangatmu dan janganlah kamu mengulangi amal seperti itu. Nabi nuju ruku langsung lebat ke masjid, sang lebat karena saf, enak malah sabaraha meter bayi langsung Allahu Akbar ruku ngilu ruku. Terus saya maju, kabarnya prakteknya maju. Kan misalkan di dia, jadi itu langsung Allah maju gitu. Ya. Nah Rasul kuninga dalam Rasul kauninga Rasul mah biasa kuninga. Nah memberi pidama ku sahabat di pangkat. Jadi ku Allah pasihan kemauan seperti itu. Melihat bujang Rasul apa? Jami-jami tertentu nukarati mah istilahnya bisa masak di tukang. Betulnya ahli bela diri itu kudu ningali tapi bisa apal di tukang kumaha cenah ke ngajebian apal dengan ngajebian gitu. Itu teh naon kumaha sudah terlatih kami mah Rasul kaulah bisa ningali min baro itu hari di tukangnya tamong kalau bisa ningali. Jadi sahabat teh pamit dia saat dia ya lebat tadi langsung takbir ruku maju sambil ruku si bingung kabarnya lamun sujud kumaha mun kitu kuduna kabaya sujud atuh we ka bumi teh oh pernah naon salat dekat itu jadi kasih saya ku salat tak Rasul didoakeun zadakallahu khirsan. Mudah-mudahan Allah nambah semangat anjeun. Wala ta'ud wali berikan deui gitu. Semangatna semangat salat berjamaah. Halus wali berikan di jam tadi. Dan nya disebut ngetak iman. Kadang Masjidil Haram bade kumaha praktekna apa? Imam beruku ya masih masuk kana pantol masih dan alit mageun kumaha. Pas dia maju gitu cek ningali teh ibadah teh naon itu pan itu geus sakit kabaya. Jadi teh tos teh naon teu cocok jeung sunah Nabi. Ieu hadis teh dihartikeun naon wala tahu teh teu kudu dibalikan deui sanes kitu. Jangan kau hitung itu sebagai rokat, jangan kau mengulangi ulah itu deui. Tetap mana dalil yang nanti mengingatkan menang rokaat aya. Jadi ulah megawe dari kalabat ke masjid ke ruku ngilu itu teh begitu lempah. Semangat nama dipuji bahwa Rasul Allah dibalikan deui. Namun pada hadis Abu Bakar tersebut tidak ada dalil yang menunjukkan bahwa ia dianggap mendapatkan rokaat itu, sebagaimana pula tidak diperintah untuk mengulanginya. Dengan demikian hadis tersebut sampai kata wala ta'ud
tidak ada hubungannya dengan masalah makmum masuk mendapat rokaat atau tidak. Sehubungan dengan hadis Abu Bakar, para ulama telah berikan komentar antara lain. Qala al-Bukhari, "Falaisa li hadin ayyauda liman Nabi sallallahu alaihi wasallam anhu, wa laisa fi jawabihi annahu ta'da, annahu i'tadda bi ruku' anil qiyam wal qiyam fardun bil kitab wa sunnah." Imam Bukhari berkata, seseorang tidak boleh kembali kepada sesuatu yang telah dilarang oleh Nabi. Nyata tadinya posisinya. Dan pada jawaban Nabi tidak terdapat keterangan bahwa beliau menganggap sah dengan ruku sebagai ganti qiyam. Dan qiyam adalah fardu dalam Al-Quran dan Sunnah. Qala Ibnu Munir, sawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam fi'la Abi Bakr min jihatil 'ammah wa hiya al-hirsu ala idraki fadilatil jamaah wa khattahu min jihatil khassah. Ibnu Al-Munir berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam membenarkan pekerjaan Abu Bakar dari aspek yang umum, yaitu semangat untuk mendapatkan fadilah berjamaah, dan menyalahkan dari aspek yang khusus. Mana aspek khususnya? Pak ulah naon maju pada dina posisi dan lebat karena sama. Wafat ajab Ibnu Hazmin bil mahalla an hadis Abi Bakr faqal innahu la hujjata lahu fihi li'annahu laisa fihi istija'un bi tilka raq'ah. Ibnu Hajar menjawab tentang hadis Abu Bakar dalam kitabnya Al-Muhalla. Dia berkata, sesungguhnya tidak ada hujah untuk mereka pada hadis itu karena padanya tidak terdapat dalil yang cukup dengan rakaat itu. Imam Asy-Syaukani, laisa fihi ma yadullu ala ma dhahabu ilaihi li'annahu kama lam ya'muru bil i'ada lam yurqan ilaina annahu i'tadda biha wa du'a lahu bil hifz la yastajimu i'tida biha li'anna qawna ma'al imam ma'murun bihi sawa'un kana syai'ul ladhi yudhikuhul mu'tamu mu'tadan bi amla kama fil hadis idza jitum ila shalah wa nan sujudun fasjudu wa la tu'addiduha syai'an ala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad naha Abu Bakr anil aud ila dalika wal ihtijaju bi syai'in qad nuhiya anhu la yasihhu. Pada hadis itu tidak ada keterangan yang dapat dijadikan dalil pendapat mereka, karena sebagaimana ia tidak diperintah mengulangi salat, tidak ada keterangan pula yang dinukil kepada kita bahwa Nabi menganggap ia mendapat rakaat itu. Sedangkan doa Nabi padanya, semoga Allah menambah semangat, tidak berarti ia dianggap mendapat rakaat itu, karena keadaan bersama imam diperintahkan sama saja sesuatu yang tersusul oleh makmum itu dianggap atau tidak. Sebagaimana dalam hadis, apabila kalian mendatangi salat dan kami sedang sujud, maka sujudlah dan janganlah kamu hitung sedikit pun. Bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah melarang Abu Bakar mengulangi kembali perbuatan itu dan berhijrah dengan sesuatu yang dilarang adalah tidak benar. Nah, sedangkan hadis yang menyatakan masbuk mendapat ruku imam selama imam belum berdiri tidak dihitung rakaat, derajat hadisnya dhaif. Nah, adapun redaksinya sebagai berikut: man adraka raka'atan minas shalah faqad adrakaha qabla ayyuqimal imam sulbahu. Barang siapa menyusul satu rakaat dari salat, maka ia telah menyusul rakaat itu sebelum imam meluruskan punggungnya. Hadis tersebut dhaif dilihat dari aspek sanad dan matan. Pada sanadnya terdapat rawi bernama Qurrah bin Abdurrahman
Abu Zur'ah berkata, hadis-hadis yang dilewatkannya munkar. Ad-Darqutni tidak kuat dalam riwayat hadis. Kemudian dilihat dari segi matan, hadis ini dikategorikan mudraj fil matni, terdapat tambahan kalimat pada matanya, yaitu qabla an yuqima imam sulbahu. Karena pada riwayat Ma'mar, Malik, Yunus, Ibnu Jurayj, Sufyan bin Uyainah dan Al-Auza'i tidak ada kalimat itu. Semuanya hanya meriwayatkan sampai kepada faqad adrokaha. Nah, kesimpulan yang dimaksud satu rakaat itu adalah qiyam, baca Fatihah, ruku, tidak ruku, sujud, duduk antara sujud dan sujud. 2. Makmum yang mendapatkan imam sedang ruku berarti telah tertinggal satu rukun rakaat, yaitu qiyam, baca Fatihah. 3. Makmum yang mendapatkan imam sedang ruku harus menyempurnakan ketinggalan rakaat itu. Panah yang diurang bujang-bujang menang ruku ya Fatihah setengah wae. Pas sabat Allahu Akbar imam iya kana budu kumaha. Naon Fatihah kurang wayang nawe kan teu eta rakaat. Tadi kita sok anu anggap rugi sholat dikasih mah. Susah dikasih rugi, tepat-tepanan rugi kan pasti mah. Nandali anak kumaha, kurang kumaha, demasak dari. Nah itu biasa insya Allah ngan ada perasaan pas pada waktu Bismillahirrahmanirrahim. Mana sangat kurang sayat masih kena naon. Jadi eta hari kurang sayat teh kurang gerak. Nya daya sayat teh nang kurang gerak kan itu. Atau kumaha tamihan ya naonana. Oke. Nang kadere warna nabihan pokoknya macana kan itu. Jelas macana dengan ulang gitu. Ulang-ulang tadi nanti dihitung wae. Mangga pilih ayat. Mangga. Perkawis jahar sarang sir waktu kan ari sir mah tengah dangu Al-Fatihah nya. Terus gini aya imam anu bacaan salatna kami panjang. Terus aya oge nu pendek. Nah, aya nu kalau nu panjang amung tong ka Mas. Ragu-ragu tak itu sering terjadi gitu. Masa ragu-ragu? Atau lembut karena kirang ada kirang satu rakaat atau nanti. Masa anu ragu teh ieu mamumna ragu itu. Wah, mamumna anu ragu. Moal kan kiana imam dibaca ya. Allahu Akbar. Warga Fatihahna tambah teu. Ya nempok koma nalika we masbuk da intina mah Fatihah. Allahu Akbar cek urang teh muntah abdi teu kamujan langsung Fatihah biasa. Teu naon ibtitah langsung Fatihah. Fatihah dikataman jelas kan. Kami surah. Ngan imam teh pan aya nu lami nu sakedah. Tah mungkin nalika imam nalami urang sebagai Fatihah geus surat masih kena can ruku. Kumaha tambahan deui suratna. Nges maca surat Al-Ihlas sang tamat wae imam teh tamat surat Qul. Ini birih gitu. Teman-teman ngahulang gitu. Ngahulang. Ngahulang jadi ngalamun ya teh mun ngahulang wae. Kayak si imam itu saya bakal kemana setan beginawan. Tah eta kalau betul sah teh salatna eta mah kitu Ustaz. Sah jeung ngalamunna. Jadi memang siapa tadi pedan tadi ngatek kayak dina tahiyat ke sami tahiyat awal tahiyat akhir moal aya istilah nungguan imam ngatek moal awal kemarin kan ke sabada orang yang salawat aya doa bebas doa teh bebas doa sepertinya sujud namun memang enggak
Sepakat dina tasawuf akhir. Tas beres. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarril fitnatil masiihid dajjal. Taberes tamat ieu teh tiasa doa bebas naon wae. Matak mulai ngalamun moal ngantosan imam. Ngantosan imam. Ngadoa we kudu beuki we ugi ato. Nah, ngadoana disalami. Ngan aya doa nu Nabi teh dikanturkeun Allahumma inni a'udzubika a'udzubika minal ma'sami wa maghfirati ya Allah aku berlindung darimu kepadamu dari dosa dan dosa. Eta mah Nabi aya tiap naon tasawuf akhir teh. Jadi tasawuf awal tasawuf akhir kan sambil ngadoa teh tah iku sababah. Ye, kudu ngadoa. Jadi mulai istilah kieu Dabi mengenai bagas kanuan, iya mah bakal tuh ngadoa satu pun imam dan salam. Tak umum lah, mamung tuh ini. Mata bagas tadi hidayah jawab iya, mau nggak ada gua, tuh kan tidak salami. Tapi orang ngadoa, imamnya sagasa, mulai ngadoa aman. Nasi besok enak harus zaman sudah lambat kami. Munten Ustaz teh janten aya munten teh ka mana wae Ustaz pamitos ditutup kieu teh di tasahud. Moal tah kitu mah tah ka mana wae sekolah ka mana wae kitu. Kan munten teh kumaha mah tegas we ngadoa. Ku bahasana bahasa nu ngakos. Kenging Ustaz ya. Nya ku bahasa ngakos bari ku bahasa Jawa mah kan dipakai. Bahasa Indonesia mau senang sunahnya mangga kan gitu. Biasanya widi kalau mau ke bahasa NTB mangga kan. Jadi nyaman ke bahasa gitu. Jadi biasa orang nanti ke bahasa apa ya? Dengan doa mah anu gue mansus gue maksud guys. Ke ayat nasa khusus bah kunang ke bahasa orang ngerti gitu. Nanti yang khusus. Saya bu, Sikap Ustaz. saya cakap ya, wallah.